pamitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indung. Ayeuna nincak bagian kaopat. Kuru nyungkarta datang, bumitna sepa jiga lumangih karuwas, limpang sosoloyongan kawas numabok, benira rampeolan tanaga ataya tanaga, sedengken panon jale er berum dapugu kurang sare, hari datang ka imah jiga nusa kalor babadu beriti peperket kawas numabok, berus ka kamar kebut mebetkin maneh kana kasur reberum. Ya Allah, ya Robi, kunaun ari Kang Karta. Palangsian kasakitna macem deui. Ah, jadi ngadu ngagoda kana dirina. Kudu kumaha aya geus kieu? Cek Nyi Sarmi bari ngajanteng di lawang pawon. Hatena ngarasa heran para mitra ku lalampahan salakina. Nu anger bae resep kana ngadu. Nyi Sarmi geus apal lamun salakina balik isuk dina kaayaan kitu tangtu peuting atas ngadu. Mungkin bakal cilaka Kang Karta teka goda deui. Sabab aing yakin balik naki tutas ngadu jeung Kang Oci meureun. Tapi kelanan rek ditalungtik heula nu nya-nya naha bener atawa henteu. Aing mah dicobaan disadiakeun sangu sakumaha biasana. Nyi Sarmi teu buru-buru nafsu manehna leuwih panjang pikiran. Teu kapangaruhan ku pikiran-pikiran goreng nu cantang tu benerna. Sabada nyadiakeun sangu jeung geuningna Nyi Sarmi ngajak rojali buru ka warung Bi Emot. Mangaja datang ka deungeun rek malungtik salakina sabab bareto ge basa digerebeg hansip teh dinya. Sadatangna ka eta warung Nyi Sarmi teu buru-buru tatanya kalah rarat reret kana dahareun budak. Kop kana goreng cau tuluy dibikeun ka rojali. Atuh budak teh anteng diuk dina bangku bari ngadaharan goreng cau. Aduh, meni royal ayeuna mah euy, untung deui beureun nyai. Di Emot ngagonyak atuh Nyi Sarmi ngajenghok. Tapi bisa pisan nyimputkeun semu ngajawab bari suraseuri. Ah. Bibi mah sanes royal atuh Bi pala kadar meser goreng cau hiji. Eta kamu budak da kuring mah moal. Nya, tapi beda ayeuna mah, tenging untung meureun nya. Duka untung rugina mah nganu penting mah Kang Karta rada onyoy mere balanya. Sigana mah meunang rejeki tak kitu Bi. Cek Nyi Sarmi ati-ati pisan ngomongna, ngahaja mancing-mancing kana bongwa omongan Bi Emot. Susugana betus ngeunaan salakina, Bi Emot memang kalepasan pok ngomong. Percaya, Bi memang percaya pisan ka Jang Karta mah tudak. Sabab di dieu pisan usahana oge malah nepi ka balai beurang. Nu matak pantes lamun untungna gede, da Bibi ge mere 500 urut ngopi. Kodading jeung rokok ditambah ku persenan pedah untung cenah. Kebeg Nyi Sarmi ngarenya geuwas. Naon-naon dipikah hariwangna ayeuna mah jadi kenyataan saksi Nabi Emot anu aya hareupeun manehna. Tapi kawas tadi Nyi Sarmi pinter nyumputkeun semu pok ngomong deui. Nya nuhun atuh Bi da laras usaha mulihna teh tadi beurai beurang. Dupi maehna teh sareng saha wae Bi seueuran teh. Henteu nu teu seueuran biasa wae jeung baturna kaya Ning Ocim. Suha jeung Ili. Sakitu biasan oge ngan peuting tadi kaparangan main di dieu. Malah mimitina mati isuk kamari, parat nepi ka isuk deui. Mun untung gede teh teu mustahil, pantes pisan nyai. Syukur we atuh nya. Bibi ge milu bunga hayu kitu mah. Cek Bi Emot meni teu kireum-kireum. Ubuh para mitra Nyi Sarmi meni ngaheab hatena. Sabab geus teu bisa dipungkir deui yen Bi Emot teh sasat jadi bobotohna purah mere jalan ka jelema-jelema nukeur lalieur. Kutan teh kitunya Bi, atuh sadinten sawengi teh ki upami kitu mah pinten teras-terasan we pintenya ngageplek. Nyamuhun atuh nyai da cain teh ge saep opat teko. Cai kopi saep salawe gelas, jaba nu amis-amis rokok jeung sangu. Wah, sugan mah. Untung atuh Bibi mah nya seueur nu jajan. Nyi Sarmi nyindiran hatena beuki panas. Ayeuna beuki yakin yen salakina nu ngadu teu ngadu deui di dinya. Henteu ari untung mah sabab Bibi mah kapaksa milu teu sare. Tapi aya leuwihna tina bati biasa sabab sararea ge sok mere persen ka Bibi teh. Magarkeun teh cenah hitung-hitung buruh teu sare cenah kitu. Nyi Sarmi teu nemadu. Lantaran amarah geus mimiti nyelek kana pikoro,
Mun teu kuat nahan memoal burung ngawak-wak nyerekan bikmot. Tapi seunis dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun moal aya guna mangfaatna nyerekan batur. Sabab salakina nu kudu diwarah kitu ceuk pamikir Nyi Sarmi. Aibi, nabet kajong-jongan, permios ah bade kaditu heula sakedap, keun wae engke balanya marada siang. Nyi Sarmi nungtun Rojali, dibawa ini ti warung. Hatena beuki tagibur amek kareng jadi salakina. Ari bikmot ukur nyerengeh seuri, manehna teu yeuh mikirkeun batur, pokona mah asal dagangan payu. Cara nama kumaha bae sedang Nyi Sarmi meni gregeteun hayang ngawarah salakina. Geus tega ngabobodo ka dirina. Estu ngarekan kabudak setepak, budak rodek hulu bari leumpang teh kukulutus. Rustunya ngarisi karta, kain dengan ngabohong jeung ngabohong we gawena teh. Narik iraha tu benerna dasar lalaki teh uyahan. Mitu aya elingna, keun sia diwarah ayeuna mah moal diantep. Ayeuna teh kudu kumaha atuh da sabarna geus. Hayo we sabar. Kitu ceuk Nyi Sarmi bari jongjon leumpang muru ka imahna. Kungsini lages tepi ka imah tului asup sarta langsung ka jero kamar. Kasampah karta keun ngaguhar sare meni kere. Ngajapapang jiga bangke. Pungguh we Nyi Sarmi meni ka karawat nahan amarah. Bua leungeun ti papraket hayang nyekek bakat ku gemes tapi gancang istighfar. Astagfirullahalazim ya Allah ya Gusti abdi da pitulung. Koloyong deui ka tengah imah tului ngarori sangu. Leuwinang nyadiakeun tetela anger keneh jiga tadi. Yakin karta can kungsi lililir acan. Atuh beuki keuheuleun we Nyi Sarmi teh jadi amek ku dua ku tilu. Hirup teh asa taya hargana. Ku salaki disapirakeun, dibobodo jeung dibebenyokeun. Nyi Sarmi ngarasa leuleus lungse brak diuk deukeut lawang ka pawon. Tuluy ngahuleng mikiran nasib. Nyi Sarmi lalamunan ras ingat ka inung bapana nu geus taya dikieuna. Ras bae ka dulur-dulur nu geus arinit jauh sarta welasan taun taya beja taya carita. Atuh hirup teh sarua jeung geulis. Hiji-hijina gunung panangeuhan Iwati Rojali nu ayeuna leutik keneh. Da geuning salaki mah gawenangan nganyanyeri. Eueuh pisan belana. Lamun dipikir saliwat mah sok hayang berpegakeun bae raranana ge da moal burung bisa dahar. Tapi ari ras ka anak ras ka diri sorangan hatena ngaleket teuih. Duh Gusti kedah kumaha atuh abdi teh atuh. Nyi Sarmi ngarasa bingung, sirah karasa berat jeung nyanyautan. Tungtungna nyuuh kana palupuh, segrup ceurik bangun anu kanyanyerian. Ucapkeun karta para warga sadaya.
wanci asar teh kakta kakara lilir. Tumai hudang bari camerut panon belum awak lungse. Muntila parmahayana teh saredeui tapi buru-buru kaluar ti kamar. Leos kacai rek mani tekung sililagus balik deui langsung muru ka pawon pok nanya ka pamajikanana. Mana sanggup gerak Kang? Bisa tau? Atau wacan? Studi ditu geus ngabarak ti tadi oge. Karta teh meunang deui tuluy nyampeurkeun kana meja leutik nu aya di pojok imah. Dek diuk dina korsi nu geus ngarekot kop kana sangu. Barang dihuapkeun karasa heuras jeung ti ispisan haok mentak. Sami. Kejo ilah ieu teh. Heuras jiga beas. Kejo kamari da mangan diraguan teu datang-datang. Kami mah bosan ngahaneutkeun oge geus sabaraha kali malah mah. Jawab Sarmi keuleuy. Manehna geus hayang ngambek ti tadi keneh atuh aya jalan teh atuh pisan. Aya paribasa aya jalan komo muntas sedengkeun karta meuni ngaburingkal amarahna. Kop kana piring alas belewer dibalangkeun jeung sanguna komrang ninggang ketel di pawon sanguna mawur. Awewe teh gableg kira-kira. Pira ku ka aing maraban sangu Aron? Kacida teuing atuh ari kieu-kieu teuing mah. Na teu boga kieu teu boga polos ya Sarmi. Tegak polo malain kuring, Kang Karta, Kang Karta. Ya, kuring rek nanya. Sahan itu boga polo teh kuring atau Kang Karta? Boga polo ge meureun moal ngabobodoh ka pamajikan kawas ka budak satepak we. Mepene ku duit 2000. Teh suka deuri do teuing saumur-umur dibobodoh ku salaki. Mi Sarmi kalah kaleuwi loba ngomongna. Jeung kaciri amok pisan. Puguh Karta jadi colohok, jajantung ratung pok nanya rada leuleuy meusan. Sarmi, naon maksud ngomong gitu? Saha nu ngabobodoh ka maneh? Sadeuy lain Kang Karta mah, bebe jarek usaha ari buktina. Sapoe sapeuting ngadeuleuk we ti isuk nepi ka isuk deui. Teu inget ka pamajikan, teu inget kana janji. Mana buktina nu usaha teh? Sarmi beuki panas hatena, hayang ngabolekerkeun Rusia salakina. Hay ai si Sarmi. Ieu Sarmi urang teh keur usaha tapi can hasil. Pira ku maneh teu ngarti. Usaha teh gampang, aya hasil aya henteu. Kakaresa kitu mah jamak we, tudang kege hasil. Rek hasil iraha lamun pagawean nganukur ngome kartu? Saha ngome kartu? Saha? Saha? Karta nyoba-nyoba rek nangles. Teu daekeun terus terang ka pamajikanana. Sarmi jebi pok nyarita deui beuki rerewes curuk namni bentik-bentik we tutunyu. Kang Karta ngome kartu teh, tu di ditu di warung Bimot. Sapoe sapeuting teu eureun-eureun ngadeluk jeung si Ili, si Suha jeung si Ocim. Nah dikira kami teh nyaho. Dasar lalaki teu gableg cedo. Karta ngahuleng asa kapupeuh mamaras. Sabab jan bibir mungkir ge ari hate mah tetep nganyakeun. Da memang rumasa nya ngan Karta jadi heranaha saha nu ngabejakeunana. Nyaho ti saha pamajikanana? Eta pertanyaan ngaguruk dina hatena can kajawab. Oh gitu, ini ulah satu ding-tuding ngabising doraka. Nah cek saha kami ngadu kartu sapa beuting. Dari rumah sah kami mah henteu. Teh teu ngadu. Di mana aya bangsat ngaku? Di mana getara aya? Oh cek saha tuh udah kudu pugu atuh sia. Ai sagala-gala teh kudu aya saksi, bukti jeung kanyataan. Mun geus pugu rek kumaha? Sarmi teu daek nyelehan. Oh hayang nyaho nanti saha maneh nyaho kana lalampahan aing. Bimot ngomong. Segala rupa lalampahan Kang Karta dibejakeun ka kuring. Duh, kitu. Ka pamajikan bebeja usaha ari buktina ngome kartu we. Rek iraha atuh ngeureunan gelo teh. Ngan teu bosen kanu kitu. Cing atuh. Ngeureunan nuju kana jalan hade. Siu, plak tongong ramo-ramo kartanya yang dina pipi Nyi Sarmi. Cerit ngoceak bakat kuliri jeung reuwas. Pipi Nyi Sarmi ngagaralan tapak ramo karasa panas jeung nyeri nyanyautan. Aduh, ampun Gusti. Nah, kabina-bina teuing Karta bodaran we tu aing teh. Jeung dikikieu mah leuwih hade pae. Naon dosa aing teh atuh Karta? Sarmi ngabangingik cerik bari nyuuh kana palupu. Karta kekerot nahan amarah panon burahai beureum. Leungeun ngaleper. Urang ajar sia kasalaki nganggap gelo. Nari sia waras henteu. Gagabah ngomong teh sia. Abong bibir teu diwengku letah tutulangan. Padu we sia ngomong teh. Karta
ngakidir napsuna kahayang nama nyiksa bebeakan kan jadi pamajikan, tapi eling keneh meulisan. Ieu karta, mana cemun geus teu suka maka kami, teu kudu loba alesan, teu kudu nganyeri, jigara tepungan lebe. Serahkeun kami teh serahkeun. Ulah dilila-lila, surat talak moal ditolak ku kami. Kami teh geus bosen dibobodok ku maneh. Geus teu hayang ngadenge deui omongan-omongan maneh nu palsu. Teu percaya kami teh teu percaya. Jol ka ditu ngadu ka ditu. Sing seubeuh, sing nepi ka bentet sia. Bisarmi aral tina awahing ku keuheuh jeung jengkel. Ari karta teu mah deui kejelig init les teuing ka mana. Nu aya Nyi Sarmi ceurik ngabalingit nuuh dina palupu. Beuki lila beuki sedih jeung nyeri. Hirup asa taya pisan hargana tapi untung keur kitu teh jebul mausih datang. Kawas nugis terus rasa bet hayang nemporo jali incuna jeung anak minantuna Nyi Sarmi. Ai kunaon ieu teh Nyai? Na ceurik kamarinaan teuing. Cek mausih bangun un bari unggah rurusuhan. Di pelong kura jali bangun heran Nyi Sarmi cengkat lalaunan. Ceurik ngadak-ngadak repeh hatena regregadi. Ditempo ku mausih teh. Kunaon Nyai kunaon meuli asa rareuwas teuing? Paingan mah teh bet hayang ka dieu da geuning hidep teh keur tungara. Kunaon anaking? Mausih nanya deui lantaran Nyi Sarmi can buru-buru ngajawab. Duh, mah teu teuingeun Kang Karta teh kacida pisan nganyanyerina ka kuri. Kasakitna kanceuh deui mah meuni beuki mace. Kasakitna ona asa teu puguh teuing? Mausih coloho. Kalayan teu tata pasini deui. Barabat ku Nyi Sarmi dicaritakeun kabeh taya nu kaliwat. Atuh puguh mausih meuli calangap bakat kureuwas. Kacida keuheulna kana jadi anak. Mausih ngurutan dada bari istighfar. Geus kitu pok nyarita bari mencerong ka Nyi Sarmi. Yeuh Nyai geulis anak mah wayahna sing sabar sing tawakal. Ari sabab si Karta teh memang keur karanjingan. Leuwih cinta kana kartu jeung tibatan ka kulawarga. Keun bae dan kege sadar sorangan geura. Moal burung kaduhung ke mages eling. Wayahna we sing sabar Nyai, sing tawakal ulah rek arala subaha. Ulah ngomong ka mana wae. Jengkel tu da abdi teh emak meni asa disapirakeun pisan. Sarmi ngumara cipanon. Nu tadi geus tuus teh ayeuna bet juuh deui. Emak ge ngarti ieu. Emak milu ngarasakeun kana kanyaah hidep tapi sing kuat nahan dodoja. Sing teger hate sarta sing eling ka Allah. Keun bae si Karta mah urang warah deui ku emak susuganan teurak ayeuna mah. Cicing-cicing we dumanina sabab ieu imah-imah hidep. Ulah incah balilahan barina oge. Mausih teh lila di dinyana tuluy ini trek nyangan anakna. Maksudna marek-marekan deui si Karta. Dutaya kabosen nganyeri ka pamajikan. Ari Sarmi ukur colohok bengong teu bisa ngahalangan kana niat anu jadi mitohana. Kocapkeun di warung Bimot harita teh aya jalan keur silih tempas bari tutunyu. Kacida ramena pasia rongkah marbutkeun pamadegan sewang-sewangan. Itu ieu pada-pada hayang bener pinarima kana pamadegan batur. Poreng Karta keur pasia jeung Bimot gara-gara ngabejakeun ngeunaan Karta ka Nyi Sarmi, akhirna Karta kedal ucap nu pamungkas. Heh, Kemot. Dimimiti ayeuna aing moal nincak deui ka warung ieu deuleu. Aduh, aing mah sia. Sabab itu budang dibawa nyarita. Kalakan budalkeun Rusia aing. Pek sing bentet sia cacarita ka pamajikan aing. Engke rasakeun sia wawalesna. Tangtu aya balitungan ti aing deuleu. Cik Karta. Bari nepakeun dadana sedengkeun Bimot ukur molotot bari jebi. Teu nemalan. Barang Karta rek malik nareos. Kurunyung ni usih. Ma usih datang. Meninga gede bari nyinglidkeun samping sametuur. Huntu kekerot nahan amarah, bibirnya renyu, geus hayang gantawang we nyarekan bebeakan. Thank you.
Kadinya karta tihayang loba omong jeng indungna di tempat batur. Teh loba pikir belecat lompat les dekat tempo kahalangan ku imah jeng kakayo. Reka mana si karta? Ya ingin reka omong kasih ada lo. Mau sih gustu bisa nahan amarahna. Gegerewekan nyalukan anakna. Tapi taya hartina karta gus jauh tuing kamana. Aya naon mak. Nah bangun udina senaker gening. Di bengot nanya, hatena lalawang jeng paur bisi kejadian tadi kapapanyangan. Tarik ngawana si karta, budak bengal, nyerahkan kakolot, syukur nyimot aja di dia. Marik nanyakan sanyana. Mausih ngadeketan ke warung. Regerin di lalawang panon rarat-reret kajero. Ngabade naros kenaon kitu mata menira rewas tuh. Lantas rek rewas ge, sebab magi rewas ite. Rek nanyakan kasih nyai, nanya si karta penting tadi ngadu di dia. Nanya babarangan jeng si Ocim, si Suha jeng si Ili, cing minta jawaban. Mausih nanya bari mencerong. Nyari tanah norong, norolangir kacang ningang kajang. Ubu bi mocolohok lewas para mitra sadaya kaget ditanya kitu teh. Sabab yege dicarekan ku karta melibeak bersih gara-gara nyaritakeun karta dungadu kartu didinya kaisarmi. Leres mah kitu pisan, aya naon kitu? Cek bi memuat heran. Ya syukur arinya mah. Jadi ieu mah yakin pisan yen lampan si karta teh kamalinaan. Kacida teuing ngawiwiran ka kolot sarta nganyeri ka pamajikan. Syukur nyai pek we teruskeun dagang. Mak mah lapor ka nuhan ka hansip, pek sina ngawarasi karta tuman. Leos mah usih bali. Tinunggu jawaban ti bi memuat anu ngahuleng bangun ka sima. Ari karta basa tadi ngejateh teh ka mana-mana tapi langsung nguru ka imah indungna. Maksudna mangarah bisa cacarita ka indungna kalayan teu ngadenge, teu kadenge ku deungeun-deungeun. Harita karta ngabaheuhayeuna golodog sabab teu bisa unggah ka jero da pantona dikonci. Barangkeur jongjon kitu purunyung indungna datang, katempo gada gidig semurusuh ari ret kana golodog panon buncelik tananing ambak. Sirintil nyampurkeun ka karta, haok nyarekan bari tutunyu. Karta? Sia eling henteu ha? Ah, teu ngadenge teuing sia di papatahan teh. Geus teu ngaku ka indung, ha? Geus teu ngaku indung ka kami teh. Dasar jelema gejul teu beunang biwara sianya. Geus mah geus cukup sakitu ge nyarekan mah atuhlah sok buka panto. Kuring rek cacarita nu bener ka emak. Marah teu wang wenggong teu puguh. Era ku tetangga atuh. Karta tetep tenang. Sok sanajan ari hatena mah geumpeur, ka era mah aya para mitra sadaya. Lalampahan jiga eueuh-eueuh. Rek nyarita naon ha? Geus pugus yang ngawiwiran ka kolot. Nah, yang dilaporkeun ka hansip atawa kumaha sia teh? Mausih setengah ngancam. Karta reuas ngadenge kitu teh para mitra. Geus satunggeus ulah ka papanjangan mah. Nah, rek ikhlas lamun kuring ngalingkuk di bui. Geus atuh kuring rek nyarita ka emak. Karta meninggal lengis hayang dipikarunya. Mausih da puguh ka anak najan keuheul sarebu keuheul ge teh burung aya watesna. Mausih mukakeun panto sup ka jero gek diuk dina korsi hoe nu geus romeng. Karta nuturkeun gek diuk dina lampit suku ngangunyar lamar. Hate tagiwur pipikiran kaweureu jaba lapar deui. Tos naon
Orang mah los-los ke warung Bimot. Ari maneh, nanaonan make kabur basa mah datang? Ih, mama ditanya kalah kemalik nanya. Saurang-saurang atuh nanya teh ngarapugu jujutanana. Karta molotot. Iya Karta. Kami teh bieu teh tasti imah maneh ka sampak Nyi Sarmi keun ngabanginyik ceurik. Dikumahakeun deui sia kumaneh, ha? Can bosan nyiksa jeung nyanyari ka pamajikan? Mah usih nanya kami sejen. Untuk kekerot dengan amarah. Maulah percaya teuing ka omong batur atuh, sabab batur mah ukur hayang puas jeung hayang ngagubruskeun. Bising teh nyaho si Sarmi ge ka pangaruhan ku Bimot. Lainna maulah pipilueun ulah ka bawah ka pangaruhan. Ieu mah urusan kuring, mama teu kudu pipilueun barina oge. Cik Karta bari pepeta, hatena jengkel ka indungna. Kami mah lain rek pipilueun barina oge, tapi hayang nyaho ae kana perkaraana. Naon sababna pangna maneh nepi ka tega nampiling si Sarmi? Jeung deui, nacan bosen main kartu teh? Karta? Itu mah cik kuring teh ulah percaya teuing ka batur. Bohong teh bohong, da kuring mah teu rumasa kitu. Henteu kuring mah teu rumasa. Karta mungkir, tetep teu ngaku yen manehna main kartu. Heug, kami rek percaya ka maneh, tapi awas, lamun bohong sia moal jamuga deuleu. Keun aku supatah kolot saumur-umur sia moal sirungan maneh teh deuleu. Bema usih kalepasan tina awahing ku jengkel. Mulna ka mana wae atuh puguh para mitra sadaya. Karta meninggah huleng sabab najan bandel jing bedegong ge ngarti. Ari kana supata mah sajongjongan mangahuleng. Di dieu para wargi sadaya. Ulah dugi ka sepuh dugi ka nyarios kieu. Naon sababna mah usih dugi ka nyarios kitu kumargi ku jengkel-jengkelna ngahareupan kalakuan jadi anak. Di dieu adi-adi sadaya oge para wargi sadaya. Hal ieu ngajadikeun lenyepaneun pikeun urang sadaya. Mudah-mudahan sakedik bahan katampi sasirin sabunyirin aya mangfaatna. Atuh Mang Jaya ngadongeng ge, mudah-mudahan aya mangfaatna khususna pikeun diri Mang Jaya, pungna pikeun para kaum dangu sadaya. Bangga urang bajengkeun. Teu kudu sieun ari nya mah teu rumasa. Ngan lamun maneh teu daek ngaku kana kasalahan sarta tetep nyapirakeun ka pamajikan, jeung nganggap bodo ka kolot wayahna, maneh kudu daek narima akibat nangke. Ma usih ngajelaskeun. Karta beuki ngahuleng bae sabab hatena mah tadi ge ngaku yen tekadna salah. Ka pamajikan ngabohong ka kolot teh ngagugu malah mah ngamomorekeun. Kaarti mah geus atuh sakitu. Kuring rek balik. Karta teu berat panjang carita omong yen indungna ngahiin keneh dina ceuli. Moal sirungan, moal sirungan, moal sirungan, moal sirungan, moal sirungan para mitra bulak balik dina ceuli. Celi lahir, celi batin, pikiran Karta beki kaur hatena keung sesebelakan ngadengi istilah moa sirungan, moa sirungan, moa sirungan. Para mitra anu mulia, harita ma usih narik napas panjang. Panon mencerong ka Karta nu ngaliwas indit bangun lungse. Kusakitu ge kahartian Karta kaputuh mamaras. Sian jeung keungku hukum alam, manehna baris narima kana hasil pagaweanana, mah usih ngagerendeng lalaunan. Karta, muga-muga maneh teh sing gede milik, sing gede darajat. Muga-muga maneh sing hartina mah ulah ngalampahkeun salah sakumaha ceuk beja ti tukang warung. Kitu ceuk mah usih tuluy leumpang lalaunan muru janela. Ditutupkeun geus semaju ka burit di sisi lembur kadenge sora tongeret asa ngeleket kana hate. Disaprak meunang ucapan nu peuheur ti indungna Karta rada eling meumeusan. Malehna tara kaluar peuting sarta tiduran sok daek barang gawe. Dan sipatna jadi cicingin mun teu perlu mah tara ngobrol gaweana ngahuleng jiga aya nu dipikiran. Kaayaan kitu langsungna kira-kira 5 bulan atuh nempok kitu Nyi Sarmi heran. Sok sieun goreng temahna mangkaning kajadian kitu teh saprak pasea jeung manehanana. Ularitaran kitu dina hiji mangsa kabeneran keur salse. Nyi Sarmi nanya ka salakina. Kang Karta, kuring teh bungah sabab aya nama Akang teh tara ulin peuting jiga nu teu wawuh jeung Ocim sabatur-batur. Tapi kabungah kuring urangan lantaran timbul rasa hariwang dina hate. Sabar nempo Akang nu beda jeung sasari. Nah mikiran naon atawa nyeri naon?
membogakan nyeri atau akan nyeri naon, membogakan susah-kasusah naon. Cing caritakeun ka kuring susuganan bisa nurungan. Bagi-bagi kanyari jeung kapeurih teh ka kuring. Cek di Sarmi buka obrolan ngaran nyarita Daria Naker. Karta ngahulang manehna bingung. Ditanya kitu teh sabab najan kumaha bae oge kaayaan teu sabenerna mah moal dibeja-beja ka nulian. Boro-boro sifat pamajikan dirina sorangan ge mun bisa mah bungunya. Sadaya Sarmi nyarita deui. Ulah asa-asa Kang da kuring moa naon-naon. Kuring ngarti yen Akang teh keur susah. Keur bingung mikiran hirup jeung kahirupan. Sabab moal modal anu ceuk Akang geus aya teh can katempo golang, malah mah kalah kanuntutan beak dipake dahar. Tah kulantaran kitu mun aya naon-naon bejakeun ka kuring. Urang pikiran kuduaan ngarahampang. Cek Nyi Sarmi sakali deui ngolo ka karta sangkan kedal Rusia. Nuhun atuh Sarmi katarima pisan ku Akang ge. Memang kitu kuduna ari salaki jeung pamajikan mah. Kudu sapapait sareng manis ngarahampang mun aya kasusah. Tapi hanya kal perkara ieu lain bada mikeuneun sabab taya gunana. Akang mah teu mikirkeun naon-naon. Dan di pikiran teh iwat ti kasalahan Akang nu geus kaliwat. Riweuh mikiranana. Asap laur jeung lalawang sabab Akang teh rumasa gede dosa, gede kasalahan ka maneh teh. Ceuk karta Daria pisan. Momongna jiga nu nya padahal bingung mikiran pi omongeun. Mikiran omongan indungna sawatara bulan ka tukang. Oh, mikiran soal eta. Yeuh Kang Karta. Jalma mah taya anu luput tina dosa jeung kasalahan. Hal eta teh kudu dijieun pikiran. Teu kudu dijieun pikiran kade ulah salahnya. Asal urang kudu bisa ngalenyepan kalayan Daria. Sarta kudu ngaku bari jeung daek babalik pikir. Mun Akang rumasa gede dosa buru-buru minta dihampura sarta buru-buru tobat ka Allah. Ari tobat eta hartina janji ka diri pribadi. Yen moal sakali-kali deui ngalampahkeun anu kitu. Insyaallah Gusti Allah bakal ngahampura kitu deui kuring ngahampura lahir batin ka Akang. Cek Nyi Sarmi tambah Daria nyaritana. Hatena kebeku kabunga sabab salakina geus daek nedalkeun eusi hate. Ngaku yen dirina salah tapi eta omongan teh katarimana ku karta.
kalah karena matak namahan bingung. Dapuguh manih namah yakin ngabohong ngedalkin anu lain sanyana. Ya syukur hari kasalahan akang dihampura mah itu. Nih akang dia jadi regreg kalayan gede harapan. Huga akang rek bobali pikir satrek diajar tobat. Muasa kali-kali dari kitu peta, tapi kudu kumaha tuh akang ayeuna. Karta bisa pisan ngareka carita. Dimputkeun semu teu jiga-jiga nu susah malah mamarah mae jiga nu nya ngarasa bagja. Kang Karta, ayeuna mah teu kudu mikiran nu teu puguh, sabab hirup mah kudu dilakonan. Lain kudu dilamun, hirup teh perjuangan, moal cukup ku disawang. Tah kulantaran kitu sagala rupa kudu dimodalan. Ari modalna lain duit tapi kahayang jeung niat anu hade. Prak jalankeun kalayan sajujur-jujurna ulah dibarengan ku hate nu mandeg mayong. Ari sabab perkara kahayang manusia aya nu ngatur jeung aya nu ngalas. Manusia mangan sakadar boga rencana jeung kahayang nu ngalaksanakeun mah iwati Allah. Allah Subhanahu wa taala tah kitu Kang. Cek Nisar mita mah segut nyaritana. Kaharti ku akang oge tapi usaha naon kudu dijalankeun teh. Kumaha carana sangkan bisa ngahontal sakabeh cita-cita akang? Akang kudu usaha. Kana naon we nu bisa sakira kadada kaduga ulah ripuh bari maksakeun upana bae dagang leuleutikan kuli nu hampang atawa naon we nu kaijir bakal hasil sarta kaduga ku akang? Pek pikiran narek kumaha eta mah teu langkung akang. Karta ngahuleng. Da punggung ti kamari ge bingung taya kadaek jeung taya harepan ari kana usaha kitu mah. Da kahayangna mah ulin bae ari usaha hayang tapi hayang nu hampang bari jeung gede hasilna. Tangtu we tu hese cenah para mitra. Diajar dagang atuh Kang, modalna teu kudu make duit, asal daek ngagawe jeung ngajalankeun, kuring aya akal. Misarmi ngajalanan ngagebahkeun ukeur ngahuleng bakat ku bingung. Usaha naon anu teu kudu make duit akang geus bingung ieu teh. Kieu Kang Karta. Ayeuna apan geus usum ibung, tangtu dileuweung bakal loba ibung nu keur meujehna sayureun. Tah kulantaran kitu lamun akang bener-bener hayang usaha naon hesena, mun init kaleuweung, heug ngala ibung sacukupna tuluy beuleum atawa kulum. Lamun geus asak tuluy bungkusan sarta jual ka pasar atawa iderkeun ka pilemburan. Jadi modal tetengan tanaga jeung kahayang ngungkul teu kudu make duit tah kitu Kang. Karta umut-umutan. Manehna ngarti kana omongan pamajikanana tapi aya keneh nu jadi halangan. Manehna horeha mah kudu tungang tanggung mah komo ieu mah kudu ngider ka pilemuran ngadagangkeun iwung. Tangtu we caprena ka bina-bina leuheung lamun payu kumaha lamun henteu tangtu lapur kitu. Ngagoda kana pikiran Karta. Iwung teh para mitra sadaya jadi naonnya tangkal awi teh para mitra anu iwung kene gitu iwung kene nu kakara porojol gitu sajan jadi tangkal atuh danu iwung kene hipu bambu singanom aduh angin teraje cenah para mitra angin teraje enggak urang lajengkeun nu nganyakal waktosna ka bujing saya para wargi sadaya. Leuwih ka dieu heulanya. Enjing urang teraskeun deui carios nyambung anu judulna nyaeta Cipanon Indung. Ye dongeng karya Ki Leksa urang cekap leuwih ka dieu Mang Jaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar ka wilujengan. Langkung saur bae carek ngerjemar hapuntenna. Mangga wilujeng kantun bae permios.